Sastra Tenwara Pajang ing ngawyong ganda purwadar purwa hartos nawitan tarak hartos napun kedaton kedaton pundekang dadi cecer cinarita sinten sing lenggih setinggil binatura tedampat dentak ingkang lenggih prapurah wanada sabuka ninggal ngaliden nawasan nesna anu sadaya selik atrih aningali pemorek sang nalindra samadale pun dipirit lan-lan bendongan ait ait awas silu kebake pilih ait awas ait sewakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna Sri Tinaning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna serba kapus pita yang apa daing ya sarwaruk emak ya sarwaruk emak rengkeng manina rawata narapati nagri raja alengka aninya tanarahuan wantep wantos pangawakan jangkung badang simbar dadak nuata hinggana pasman lirbang parongan mata nyerkai dua surya kembar lamun ngomong sentak sengor kitu kenyataan ada lami-lami sapraptan nepon mekaton kangen-kangen pun rahu ada ait iya ait bigah abar wata suta bigah kagiri-kiri aing lepas ucur dan kecatan gunung sendara sendari lelepas nyawa pangwasana anuman purbang jana suta anu kurang ajar etate hai tapi kaulah ayana ngaran dapan hiji kasus hiji kabingung naon anu kulampakan ku kaulah naon anu kulampakan ku kaulah tobat rek sambat sambat kasa jaluk jaluk tolong ning saba iya ait iya ait dal batur kula denawa kaula kada ku baturan baturan welah kadala tobat Aya naon Gusti? Nah, Asia candi kurang datang ka dieu. Walah kada laing poho Gusti tobat. Tobat. Aya naon Gusti? Aya naon? Langsung bendrongnya langsung ayo. Walah kada laing Gusti tobat. Ayo balas balas kaula denawa denawa kaula kumpul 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 ayo ayo badu ayo badu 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 wala kumpul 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 kumpul
hakadalah tobat. Nun Gusti, kaula ngaturkeun sembah pangabaktos anu teda Gusti. Bili aya tata cara kurang sopan atan napi telogok anu teda kaula nuhunkeun di hampura. Oit, diterima ku kaula. Welah hakadalah Gusti, bade aya naon ngangkir kula guris rawa Gusti. Bilih aya masalah sok kumaha masalahna, kura pada nulungan lamun tetiasa nulungan, kura irek merek solusi kudu kumaha carana Gusti. Aya naon Gusti? Oit! Oit! Kaula, ayeuna kula hayang babalik pikir, hayang tobat-tobat nasuha. Namun terang tata carana kudu kumaha kaula ayeuna pati guris rawa tobat. Walah kadalah Gusti teh hayang babalik pikir. Iya! Gusti teh hayang pamadegan hayang nginsap. Iya! Walah kadalah Gusti gampil. Gusti teh wayahna, Gusti teh kedah ngaula ka jelema-jelema anu linuhung para kiai para alim ulama. Di mana eta jelemana? Walah kadalah Gusti, di Gunung Sari oge aya. Hayo Gusti, urang aya di payuneun Bapa Hajat ieu geus salah saiji nya eta kahadean. Urang teh Bapa Hajat teh keur nyepitan putrana nyaeta udah Ujang. Ujang Dirga. Kumaha alamun ulah cepitan eta Ujang Dirga? Ih, atuh tamah legen agama Islam Gusti. Hayu Gusti urang suang anjang sono, urang suang silaturahmi candak karaman-karaman di Bapa Hajat. Iraha ayeuna keneh Gusti, hayu urang ngajungjung ka Bapa Hajat. Assalamualaikum Bapa Hajat. Waalaikumsalam. Sampurasun Ibu Hajat, rampes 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 rampes. Aula pada nyala karaban karaban Bapa Hajat, aduh bentuk tak bakal bobo. Aula kejar coba. Aula coba. Ayo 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 ayo. Walah kadalah Gusti, urang tos anjang sono sakalian urang nyandak karaman-karaman ieu bentukna bantal bobonya Gusti. Sameme ieu bantal bobo daungkeun aya saratna Bapa Hajat Bapa Doni. Naon saratna teh Bapa Dalang? Saratna Bapa Hajat kedah nyiapkeun rokok filter opat bungkus kangge saha eta teh rokona Bapa Dalang? Rokona kangge Bapa Dalang sok dibikin opat bungkus rokok filter. Ieu mah sanes menta nuhunkeun dipasian syukur teu dipasian mah teu teuingeun opat bungkus rokok filter. Lamun teu boga mah sok 100.000 buntel kadut bae. Ieu mah sanes menta sanes nuhunkeun dipasian syukur teu dipasian teu teuingeun opat bungkus rokok filternya Bapa Hajat. Dia antosana teh ku Bapa Dalang kadieukeun. Walah kadalah Gusti,
Hayu orang eta bantal alungkeun dina basa bismillahirrahmanirrahim. Eta kadieu bapa hajatna sok ieu bantal geura tampanan bapa hajat ieu alungkeun rokona kadieukeun ka bapa dalangkeun hatur nuhun. Atuh sok alungkeun bapa hajat eta bantalna dina baca bismillahirrahmanirrahim. Sikentar kekawaning angin, sikentir kekawaning badan, sirna sajat ning cahaya, sirna sajat ning cahaya. Bermabur, bermabur. Hece, dua, telo, sanggap sanggajat. Bermabur namun sekalang sekalang, namun kalau sakit dulu namun sekalang nawet sabar. Bor, alukas, alukajat. Bor, cimbor, eh, kalau dia ada, tak alukat. Bor, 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 eh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya. So, dede hitanya kaul salagu deh, dede hitan so, dede hitan salagu, salagu. Mangga aya hiburannya salagu deui kangge dede hitang sok mangga dede ya salagu hiburan modal ewani lanang iya salagu kangge dede hitang iya barengan campur ya bagi-bagi dua batangan sok salagu deui nya. Tukang song sabungkus mangga. Iya mah endongan. Song salah gudenya kangge keluarga besarnya Bapak Doni. Sabar. Thank you.
hakadala Gusti kaul parantos banglos lumpai maupun anaman perbancana suta aningali prapurah wana dasa muka ningal ngalih denawasan esra lajeng sumbar sumbar kamanikan anaman perbancana suta Ula kaget Rahwana ya aing datang aina kede Aula anoman perbaca suta ayo batur-batur kumpul-kumpul Rahwana ulah kaget ya aing anoman perbancar sudah tipe dua ketis kedal anu bakal ngalak nyawamu bangsat boga dana sia nyebarkan bibit angkara murka nyebarkan pita-pita dalam dunia ayuna kene nitiwan cinu masa ningga bangsa untapa bakal dalam nyawa kuang aing bangsat anoman wanikain orang wanita ini apa? Kue lanang aku lanang maju siram orang kepindu kepe tak lah deni sampean oi kue lehagadnya isya oi kue lehagadnya maju anong wakadnya kuyo wakadnya kudu ayo orang aja baisa gue ayo wadah Aduh, Abun siap, kurang ajar. Oit, anoman, jeng ayah kau lerahuana. Udah kau udah telah dari sama jerahuana. Oit, bangsa, ya rasakan. Wadah, bangsa kurang ajar anoman. Rasakan, ya, maju. Iti wajin umus tari, ayah sakuai. Wadah, rasakan. Anoman, iti wajib memustarnya bangsa utama Anjok, ya tomat, tomat iti wajib memustarnya dengan bangsa utama Pamungkas dipetik dening terima kasih. Obat. Oke, terima kasih buat Tribun Besar Sepak Bola Pro bisa berkompetisi pada hari ini. Para kalian bersama.